Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Gansal Hapi. Ieu dongeng para mitra karangan Wan Ahmad, ayeuna nincak bagian ka-26. Para mitra anu mulia, sabot harita keur tingah garimbung keneh di luar. Lar aya jajaka ngaliwat puguh kabeh oge warawuheun ka eta jajaka ku Ki Udin gancang di geroan. Ceng, ceng. Cobi ka dieu sadap ceng. Akang aya taroskeun yeuh. Raneg eta jajaka teh nu di geroan ku Ki Udin ngaraneg. Koloyong nyampeurkeun barang srog ka denge manehna uruk salam. Assalamualaikum, pokna teh meni kulentong naker. Rampak pada males kalawan darya, ku kecap waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Geus kitu Ki Udin tumanya deui. Kumaha ceng perkawis juragan salapi teh terus kapanak raratanana tapi teu acan. Numawi kan teu acan. Sanesnya ceng na ka mana tuh nyanyana teh? Akang mah kalintang ros hemeng we atuh da dinten kamari pas sosonten katinggal keneh nuju di teras bumina. Nah, nalika bumina kaduruk asa teu kantos ka kuping cecerwokanana. Cecerwokan kumaha anu dimaksud ku Akang teh? Tanya si jajaka. Sumuhun ceng, maksud ku Akang mah panggalibna we pamikeng musibah teh sok rajeun we emut nyuhunkeun pitulung ka nu sanes. Ari ieu mah sadayana oge teu kantos anu nguping juragan salapi munut pitulung teh ceng. Sakedapan mah jajaka nu tayalian somantri ngahuleng. Cek pikirna aneh oge lamun anu keur meunang musibah teu kungsi kadenge menta tulung acan. Janten nalika nuju ka huruan teh nu kagungan bumi teh teu kadangu mundur pitulung kitu. Sumuhun jeung teu kantos aya nguping manawi. Pami kitu mah memang aneh Kang, jalaran saparantos dipilari tina tilas ka huruan teh. Kapan ka uninga ku sadayana ge teu kantos ka penak layon sanes. Mawi ceng saperosa anu tiasa nyelametkeun diri we nanging anehna teh deui teh nu kantos menakan ceng. Ki Udin nembrakeun rasa heran bari mencerong ka somantri. Mang Tarja nu tita tadi nganukur milu ngabandungan harita nemrong. Eta manawi ceng saur geureuhanna kumaha cenah? Nu mawi sami wae mang saur geureuhanna ge anjeunna ge teu kantos uninga ka mana-manana. Hal ieu pisan anu jenten pangemut para petugas teh kalebet abdi tema somantri. Ngadenge pertelaan somantri anu sakanyaho raya Cikidang milu nalungtik kana eta kajadian, mutuh matak beuki ngahudangkeun kacurigaan. Sabot imahna kahuruan juragan Salhapi geus leuwih ti heula ditulungan ku bangsa siluman. Ngan bubuhan ku sarieuneun tea kaya nu wani nembrakeun kacurigaan. Kabeh ngarasa yakin lamun lair bibir pipiluan karena urusanana pinasti baris didatangan siluman. Surti karena kasihun rahayat. Somantri teka papanjangan ngobrolkin perkara eta. Tului amitan bewe jarek nepungan RK Soli. Duh abimah ite bade teras nepangan pa RK amit mungkur we kasadayana. Padahal maceng kiri we atulah. Akang meresep kene ngobrol teli. Ceki Udin bangun handele. Nada dihapunten we Kang bilih Pak RK ngantos-ngantos. Neng upami nujuri neng mah obatnya ceng kadianya. Insyaallah Kang marang atuh kasadayana we. Di karantun assalamualaikum cek somantri bari ngajungjungkeun leungeun katuhuna. Kawas tadi rampak pada naremalan ku uruk salam deui tuluy ngarawaskeun somantri nunong toyon ngajungjung ka imah RK Sodik. Barang anyog tetela RK Sodik kawas keur ngadagoan. Kaciri bungah barang somantri ngurunyung teh gancang dibagiakeun. Aduh, diantos-antos ku bapa teh ceng. Ari manawi teh moal cios sumping. Apunten we Pak RK abdi teh leuwih peuing panginten. Ceuk somantri bari nyolongkrong ngajak sasalaman. RK Sodik gancang ngageroan pamajikanana nitah mawa cai kana tut opieunana jang nyuguhan somantri. Ibuna, ibuna cing atuh nyanak cai geura ka dieu yeuh. Ye ceng somantri ye sumbing. Dijero kadenge pamajikan RK nyelengkeung. Ke antos sakedap urang sakantenan ngadamel kopi. Ih, ningha deui ibuna sakantenan atuh we leuteunana.
Sawios Pak RK lah ngarepotkeun anjeun lah cali-cali kue da sanes tamu abdi mah. Saumantri nemongkeun budi parang salaku tamu anu nyaho ngajenan pribumi. Itu mata krepot ceng sok sa sok raos geura bari ngobrol teh. Ari aya cikopi mah. Aeh, kumaha waktosna mamajengan damang ceng? Alhamdulillah Pak RK ajeuna nuju aya dina kasehale akaayan sehat walafiat. Malihan satea can abdi ka dieu ge anjeunna titip salam kasih nugrahaan kanggo Pak RK sakulawargi. Aduh, saurkeun ku acengnya katampi pisan ku babate. Da saleresna jalmi mah nu utami teh kedah aya dina kasehatan nya cengnya. Jalaran sok sanaos jalmi nu lubak libuk raja kaya oge. Ari teu sehat mah kakayan teh moal karaos nikmatna ceng. Saya tos, na Pak RK kalintang peryogina urang sehat teh. Nanging ulangkung paos sanes mung sehat badana wungkul. Kedah sehat sareng jiwana, sehat badan, sehat pikiran, sehat lahir, sehat batin. Karasana naon teh teu benten sareng tihang bumi anu koropos dilebet. Upami sehatna mung saukur badana wungkul mah Pak RK. Hiji waktos tihang teh upami panaros bobo baris ngadongkapkeun pancabahya kanu kagunganna. Cik Somantri ku bisa silim siroka. Ih, aduh leres pisan, ceng. Itu piwalu keranana. Pamimung sehat lahir wungkul mah tiasa dianggo misi latu. Naon anu nuju ka jantanan di dieu juragan salhapi leres ari lahirna mah sehat kitu tah. Nanging batina nuju teu sehat malihan nuju udu repot. Pamimung ngaresep nganteur ngajak pangajak setan siluman mah teu teh, ceng. Ngadenge omongan RK Sodi jang diri Somantri sidik tepan jual. Perkara anu teu didadasaran ku bukti bisa dianggap hiji pitena. Sakurang-kurang hiji pagawean anu kudu dipahing ku sabab kasebut geus upat simuat kabatur. Tapi kalawan bijaksana, Somantri nemerahkeun ka tepan ujuna teh ku omongan anu teu matak nyigeung kana hate RK Sodi atawa sasat kawas anu rek ngadongdole. Nya mudah-mudahan we tu Pak RK urang tiasa keing buktos juragan salhapi disebat parantos kasarung laku kasasarnya lampah Pak RK. Jalaran teu karana buktos urang teh lepat keneh we nu diingka anjeunna pokna teh bari teu weleh imut ngegeleng ngebrehkeun budi parangi anu hade. RK Sodi rada kuram kireum hari teu para mitra kaisinan pedah surti Somantri teh sapamadegan jeung maneh jegoh babatukan bari gancang ngageroan ka pamajikanana kusora nu rada bedas. Ibuna, ay meni ngampleng geuling. Engal atuh ieu aceng bilih parantos tarurueun. Pamajikan RK Sodik ngurunyung bari nanggeuli baki dua gelas. Cikopi dipayerkeun hareupeun salakina ka Tut Somantri. Sok geura aceng bari disami nya naon geuling gaya nu lalawuhna di mana teh sae lah. Cai teh cai we wungkul. Cek pamajikan RK Sodik bari ditungtungan ku seuri Nyikiki. Sawios Bu RK lah teu kedah ngarerepot atuh da abdi mah sanes tamu. Ih, teu raos ari ngobrol bari teu ngaleut mah ceng. Saur bapa mah tak tuhureun sanes. Sok bari di sami geura. Geus kitu mah tuluy asup deui ka jero ningalkeun salakina jeung Somantri paduduaan. Memeh nuluykeun obrolanana RK Sodik teu weleh nitah Somantri ngopi heula. Minangka narima kana panghormat pribumi, Somantri teu loba omong deui kop kana gelas cikopi. Pok ngomong ka RK Sodi. Mangga ditampi atuh Pak RK. Mangga ceng mangga dileut kalinya lah. Naon teh rencangna nu sae geuning di dieu mah? Cekap Pak RK kedah kumaha atuh? Bismillahirrahmanirrahim. Sabot keur ngarinum RK Sodi teu boleh moji sajroning hatena. Da kana adat pasipatan Somantri lain pedah kasebut wadalan ti pasantren. Jeung nyana ari Somantri mah beda ti santri-santri nu sejen. Keur tegep teh budi pangarep paramina mutuh matak pikaresepeun batur. Dareh deh budi someah geus puguhing ka saluhureun kasasama kasahanapeun teu weleh mere pangaje. Pikeun sawatara jongjongan bo RK Sodi pon kitu keneh Somantri tayang cacarita. Haranteng jeung gerentes hatena masing-masing bari ngararasakeun nikmatna cikopi nu panas keneh. Cag Somantri neundeun gelas kana luhureun meja, heug awakna rada didayag dageun bari ungut-ungutan pok ngomong. Meni raos kopi teh lah Pak RK. Asa benten sareng biasa. Ih, da sayak tosna tuh ceng meniku kaleresan manawi teh. Pangintun ti rai pun bojo ari sanggeuna mah kopi tumbruk cenah iteh. Mamawi, teu karaos lemes sabaros kopi bungkus ceng. Pangintun atuh.
sok emut nalika nuju di Kuningan we ari menak kopi tumuk sabros kiteh abdi mah cek somantri kawas sayang ngulangkeun paningan tuh. Hayu urang Kuningan teh marawitra sieur kopi tumuk cenah mah. Ina kantos kitu Aceng di Kuningan? Kantos paerkan nanging teu lami mung genep sasi taun sabaraha kitu Ceng? Tirang lampun taun 8 hiji paerkan mawi abdi terang Cigugur teh. Nya waktu sarita we paerkan kantos uninga ka kota Kuningan teh. Aduh kumana we teh teu acan kantos Ceng. Leuh. Baba mah salalawas nagenya kitunya. Ngotok ngawai di lembur teh. Kasabat rada tebih teh ka naon teh nu kasabat teh mun eta we ka Garut minangka amengan ka kota sanes teh hoyong amengan ka kota sanes teh mun kitu geuning lah ceng cicisna merodo ae. Saresna Peryogi Pak RK urang terang ka kota sanes upamina wae sakantenan amengan ka tempat-tempat macang kerama angot kapan ayeuna mah nuju dihangkeutkeun dina widang pariwisata. Sakedahna satu acana bangsa deungeun teh urang salaku pribumi uninga kaenahan sapertosna bae upami amengan ka Kuningan baris uninga ka Waduk Dharma teras Cigugur nu laukna arageung geura Pak RK atuh teras ka lalebok Linggarjati sareng ka Sanggan Hurip ngadon ngebak ku Cipanas. Wah kanggo bapa mah sakalian hoyong ngebak ka Cipanas teh cekap di Cigerengseng we ceng sami geuning hari panasna mah saeura Cing RK sodik keur nyereng. So mantri rada ngahuleng kurang kerum manehna ge. Nya pituin teureuh ti Garut kajawa ti Cipanas Tarogong macan kungsi ngadenge pamandian disebut Cigerengseng pok ditanyakeun. Keke sekedap paerkeun Cigerengseng teh masih kene aya di wewengkon Cipanas Tarogong atawa napi di tempat sanesna. Hehehe. Cigerengseng mah caket atuh Ceng. Kantun mirun seuneu we lajeng nareukeun cai Sagerengseng tok asak we. Kebenten di pamanian Cipanas Tarogong banginten clom tewewet atuh da. Ari manawi teh. Pamanian nu engal Pak RK. Menikut tiasaan Pak RK nya. Cek somantri jadi hayang seuri bilohongan ku RK teh. Aya kana setengah jam na ngadon ngobrol ngaler ngidul teu puguh leunjeuranan. Kakara ngaleok kana perkara nu keur memeujeuhna jadi paguneman balarea. RK Sodik mimiti nyaliksik geus nepi kana kamana ki santri murid kakasih ajengan Buhori teh milu nalungtik kajadian nu tumiba ka juragan Salhapi. Katut lima urang pangeusi lembur Cikijang anu kapanggih geus ngababatang ngajam panabugang jadi korban Rajapati nu can bisa dicindekeun ku saha-sahana. Ari sayak tos nama nu mabi bapa ngahaturan Aceng sumping ka dieu teh ku parantos hoyong terang bapa teh. Manawi Aceng kenging raratan rupina maksan Pak RK teh perkawis kajanten Rajapati teh kitu somantri gasik tuman tanya kana perkawis eta sareng kajantenan kahuluan teh Aceng. Manawi Aceng panas kenging raratan atanapi gamaranana mugi bapa diwartosan jalanan duh bapa teh ngaros kalintang isina kupaku teh kukayana kajantenan ieu teh bapa sapertos anu teu nalingakeun kana kaayaan lembur nu janten cepengan bapa. Kitu manawi Ceng, naon rupi perkawis anu tekenat janten emutan siang serang wengi teh. RK Sodik para mitra ngomong semudarida. Naso heula para mitra sadaya ngaso, naso. So mantri para mitra kalah kengah huleng ditanya kitu ku RK Sodik. Kusabab can manggih kelemeng-kelemeng na acan kana naon rupa anu kajadian peuting kamarina. Cacak ti sawatara peuting samemehna geus ngahaja ngurilingan lembur babarengan jeung anu ngararona. Kumaha Ceng na parantos aya kasimpulan? Tanya RK Sodik geus teu sabareung. Numawi Pak RK bade waleh we abdi teu dugi ka danget ieu teh abdi teu acan menak kasimpulan. Usaha tanepi kunaon marga lantaranana dugi ka aya janten korban Rajapati. Malihan ku sadayana ge kauning ngadugi ka lima jalmi sanes. Mawi Ceng eta pisan nu janten ka hemeng bapa teh sareng pakubu teh. Lima jalmi janten korban Rajapati teu karana kapaluruh sabab musababna. Terang paras janten ngabawatang mun dina kaayaan pika ketireun sareng pika hawatoseun pisan. Pikeun sawatara kedapan RK Sodik katut somantri ngadon pahenang-heneng.
kakara somantri nemrakin maksudnya. Kieu we saena mah tu Pak RK. Kumaha ceng, kumaha cobi-cobi saurkeun ka bapak. Kanggo samentawis waktos manya, urang mung tiasa teras nalingakeun kaayaan. Maksad teh panginten kedah langsung dironyatkeun nanging punten abdi sanes bade mapatahan ngojay kamari. Karena perkawis ieu Pak RK ku anjeun tantos langkung nguninga. Teu sawios-wios, ceng, teu sawios-wios. Aya saena bapak di emutan teh. Supados langkung tangina salebeti ngalaksanakeun pancen sareng nalingakeun kaayaan Cikijang kitu babakuna mah ceng. RK Sodik narimakeun kana pepeling Sobantri kalawan Daryanaker. Rupina parantos daya deui periogi disangemkeun. Ku abdi teh Pak RK bilih wengi teuing bade permios we atuh. Insyaallah upami abdi parantos keing raratan mah tinangtos enggal nepanga. Ih meni enggal-enggal teuing atuh aceng keun atuh naha mangan di dieu da siang keneh sanes. Numawi bilih mamajengan di deupeun Pak RK jalan anjeunna teh sami we ngantos wartos di abdi numawi kitu. Kitu atunya ceng lah. Dugikeun we ka mamajengan sareng rengrengan staf ti rengrengan staf RK. Ngaturkeun sewu nuhun laksa ketika bingahan kana perhatosan anjeunna. Sanes we kantos maparin bong bolongan nalika tipayun bapak sapara kanca dongkap ka bumina. Malihan teu kenat ngiring nalingakeun kana kaayaan di Cikijang teh. Dugi ka ngutus Aceng kanggo ngiring ngajagi kaamanan. Ceuk RK Sodik ngebrehkeun. Rasa tumarima sok sanajan teu sacara langsung ajengan bohori lungsur ku anjeun. Tapi ku ngutus somantri katarima ku RK Sodik teu beda ti salira ajengan we para mitra somantri teh. Katarima na ku RK Sodik mah para wargi. RK Sodik pribadi pohara yakin ki santri anu ditilik ti umur mah kawilang ora keneh miboga ilmu luhung. Tekung silila somantri geus ngencis ningalkeun buruan RK Sodik. Lempang antarena keur nyorang patempatan uparoe teuning ludeung taya kasieun. Pinuh ku kapercayaan kana dirina pribadi dumasar kana kayakinan. Saliring dumadi sarengkak saparipola pangestuna. Saestuna ku kersan umur beng alam Allah Azza wa Jalla. Saanyogna ka pasantren ajengan buhori saperos nuas pada permana tinggal. Murid kakasih geus mulang deui satutas napikeun sawatara poe ngadon mulincer di sabudeureun lembur Cikijang. Demi pasantren ajengan buhori pernah nate aya di wates lembur Cikijang jeung lembur Kiarahieu. Dua pi lembur anu kawilanteng gegek ku pawangunan. Turta rea pangeusina teu wudu ari ku kitu teh mah pasantren rea santrina. Kajaba tinu daratang ti Cikijang katuci harieu, rea nu daratang ti patempatan jarau. Barang serog oge somantri geus surti ajengan nuju ngantosan warta. Brek deku tuluy silatutung. Ajrih naker lamun keur dumeuhes ka guru. Kitu peta somantri saban mayunan ajengan estuning tatakrama dipake pisan. Meme asup uluk salam heula lamun ku ajengan parantos dibalas salam karek manehna wani dumeuhes. Para mitra, buka ye. Dai mang jaya baheula lamun keur silatutung ngahareupan kolot dicarekan. Sia sih bener sila teh, silatutung kitu jeung kitu aja. Ai silatutung teh para mitra sampean hiji nu katuhu nangecung gitu. Sanes ngadempra sila sanes ngajemprak sanes. Hiji ngajemprak hiji nangtung para mitra. Sila tutup gitu. Dia isiannya ku kopean. Sijanya duaan. Menangnya berkat dua. Berapa itu? Aduh. Iya mah. Jadi menang berkat dua. Cuma gak orang keras gitu. Para mitra anu mulia anu sami-sami ngadangukeun ye dong. Harita ajengan tumaros. Bagea soma kumaha cager. Ajengan tumaros bari tekenat imut ngegelenyu. Alhamdulillah ya hibar pangdua ti salira pangersa mama. Samulina kumaha damang ceuk somantri tambah ajri. Alhamdulillah wa syukurillah. Mama nepi ka mangsa ieu dipaparin keneh badan sehat katut kasalametan ku Allah Subhanahu wa taala anaki. Karek datang meureunnya maksudna mah teh acan nyimpang ka kobong. Ya can pangersa sadongkapna ge teras we abdi teh dumeuhis ka salira jalan ngabantun amanat ti Pak RK. Amanat naon kitu cing-cing caritakeun ka mama.
Saurna teh ngahaturkeun sewu nuhun laksa ketika bingahan. Kana naon rupi babantosan pangersa ceuk somantri nepikeun amanat Pak RK. RK Sodik teh. Hehehe. Resep mama teh kajang RK teh. Soma bisa nyaluyukeun pikir ngalarapkeun lengkah antara pancen umaro jeung para ulama. Muga-muga we sakumna RK dilemah cai urang model inyana ari keur mamam. Kusabab lamun umaro daek tur tabisa sabilulungan jeung ulama, insyaallah ngoni ngaheuyeuk masyarakat moal karasa beratna. Tapi tinangtu lain dina urusan katatanagaraan saperti mamama paling ge bisa bantuan dina urusan model kiwari nu keur karanapan kurahaya. Rahayat keur goncang pipikiran disanghareupan ku kajadian nu kurang-kurangna mamatak mengkolkeun akidah lain. Sayaktosna pisan pangeresa katingal ku jisim abdi oge. Siang wengi rahayat sapertos nuju disaput kabingung jalaran kajantanan utungiba ka sabagian rahayat. Ngadongkapkeun karisi sareng karempan bok bilik tumiba ka aranjeunanana somantri naneuskeun dumata palebah dieu para ulama kudu bisa ningtringkeun hate katut pikiran sing saha wae nu imana keur goncang ku sabab pangaruh anu kabangbaluhan kana jiwa moal cageur ku rupaning pel atawa kapsul kajaba ti kudu diubara deui sacara kajiwaan. Ku nerapkeun kayakinan mung ku Allah Subhanahu wa taala umat sakumnana da pitulung sareng neda dipaparin ka salametan. Eta cenah sok aya jelema nu bisa eta mah ngan ukur cukang lantaran wungkul. Hasil jeung teu hasilna mah tetep we gumantung kana aturan tinu maha ngatur. Allahu akbar. Saur ajengan Bukhari teras ngajejeran murid kakasih kurasa kaimanan anu wedeng. Demi somantri para wargi mun ngaregepkeun piwuruk guru teh teu weleh bari tungkul nemongkeun rasa ajrih ngalenyepan cariosan ajengan dicatetkeun dina ati sanubari pikeun nyutatkeun sajroning ngambah sagara kahirupan. Naso heula para mitra sadaya ngaso naso. Para mitra kaum dangu, sawatara jongjongan maajengan Bukhari teras maparin piwuruk ka somantri. Leles jejer liat tali para mitra, turta menima lapah gedang abong guru kan wenulunginukum. Guru anulihung turta pinuh kawijaksanaan nepi kasing sahabaya genu diwurukan ku anjenama. Moa nepikeun katenera. Nyarios lelei kede atra pertela matak pika hartieun anu diwurukna. Nepi ka ajengan Bukhari tumaros kieu ka somantri. Kumaha? Soma, hasil panalungtikan urang teh maksud mama teh, nah hidep teh geus manggih kalemengna. Naon cenah sanyana nu keur tumiba ka batur salemur urang teh? Pangeresa mugi akung cukup lumur da jemar pangaksami ka jisim abdi. Jarang dugi kawengi ieu teh. Dugi ka tadi teu acan kenging raratan manawi teh tema somantri bari kawas nusieun meunang bebendon ti guruna. Tapi ajengan wijaksana anggur gumujeng mintonkeun pamenteu anu marahmai. Malihan anjeuna para mitra, sasauran kieu hidep teu kudu ngarasa era, sokomo make jeung ngarasa sieun pedah can manggih raratan mantri. Kusabab dalah dikudiri mama oge beh ditumula geus ka sawang naon rupa nu keur karanapan ku urang cikijang teh. Lamun ceuk babasaan malain bantrak-bantrakeun jelema memeh mumulu. Estuning sajabana ti kudu disinghareupan ku jelema miboga ilmu luhung. Kudu bari dirojong ku rasa iman nu geus wedel. Hidep tinangtu geus bisa ngajudi naon pangna mama ngomong kitu. Si mabdi mah teu wantun ngadugikeun naon rupi nu parantos ka emut ku salami ieu pangersa. Jaran ku teu acan menak cepengan nu tiasa ngajantenkeun dijantenkeun buktos manawi teh. Tema somantri DPDP. Sakumaha sasari? Lamun keur ngadeheus ka guru. Mamanapan. Mama mah nu matak mercayakeun ka hidep teh geusan milu naringakeun teh nyaeta
hidup masalilana tara umang ke pedages nyaho hiji perkara. Turta tara umaing pedages nyangking kana ilmu kapangawaru mantri. Syukur-syukur hidup salawasna boga pasipatan kita. Ngan ingetkeun ku hidup yenya. Taya salahna pokona mah. Malah kudu nemerahkeun naon rupa nuku hidup geus kapikir. Boga pamadegan nu dumasar kana kayakinan nu bener. Ceuk basa legegna mah kapan hirup teh kudu boga turta nyekel prinsip. Kudu kuat nyekel pamadegan lamun tetela diri urang geus pohara yakin eta prinsip nyoko kana benerna. Cing hempek atuh temrakeun naon anu geus kapangih ku hidup salila nalingakeun lemur teh. Mantri tong asa-asa jeung ulah sieun diambek ku mama. Malah kudu wani nyodorkeun pamadegan dumasar kana hasil panitenan hidup. Sok sanajan saupamana wae kudu nepi ka hoghag jeung mama. Cing hempek atuh kadinya mama geus sayang geurang ngadenge. So mantri jadi kawas bingung. Manehna surti cariosan mama ajengan sanyana mah ukur rek ngajajal wungkul. Naha manehna geus bisa ngalaksanakeun pancen sakumaha mistina atawa henteu. Nu antukna so mantri geus buleud hate luyu atawa henteu jeung ngakawaruh ajengan. Pamanggihna rek ditemrakeun bae. Lirih rintih awahing ku ajri bari tetep teu wani amprok paneuteu. Naon rupa nu sanyana geus nyangkaruk dina hate ditemrakeun sacerewelen. Langkung tipayu nyangakeun sewu bebenu laksa duduka upami. Upami wae naon rupi nu kujisim abdi didugikeun ka salira kenging disebatkeun henteu sakaya ka seluyuan pangarsa. Jalan diri jisim abdi mah ngarumaoskeun handap ajen atah keneh nyangking ilmu kaweru. Kalintang bentena sareng salira pangarsa. Ih, keun wae ari sual eta mah mantri. Lain hempek geura tepikeun ka mama kumaha pamanggih hidep. Saur mama ajengan tekenat bari mintonkeun pamuntu marahmai. Cariosan lir pinandita diwuwuh lelebna imut pertanda jembar manahna. Sok sanajan upamana bae papanggih jeung jadi murid papalingpang sareng pamenak anjeunna. Ku cariosan ajengan so mantri bet asa kahudang wawanen. Sok sanajan teu ngagorolang tapi sabot nembrakeun pamanggihna estuning eces urgentre. Matak pikahartieun pokna teh. Ari numutkeun pamendak di sim abdi mah mama, ceuk so mantri tuluy ngaraneg heula. Dangah sakeudeung kakara nyusul kalima. Sayak tosna pisan naon nuju janten kacurigaan raya teh tiasa dipercanten pangersa. Jadi meureun kajadian-kajadian eta teh dilalangsean ku ayana pagawean siluman. Dilepat pangersa kitu numutkeun pamendak di sim abdi mah nu bodo. Bisa hidep nyodorkeun alesanana. Kantenan pangersa. Cing hempek temrakeun mamah hayang nyaho. Naon wae nu geus katenyo atawa kapangih ku diri hidep. Saur ajengan bohori estu kumeni daria. Pikeun sakedapan mah para mitra. So mantri kalah kangahuleng tapi gancang nemrakeun pamanggihna. Titih turintihna keur kawas anu inggis ku bisi rempan ku sugan. Pamadegan geus nyimpang tina ugeran. Hanas boga karep memener batur. Heug ari diri manehna pribadi bet pipilueun ka pangaruhan ku beja anu can karuhan bener salah. Naso heula para mitra sadaya ngaso naso. Sumantri harita para mitra mere alesan anu unina kieu. Nalika jisim abdi nuju nguriling mama maksad deh nyiri nyarengan anu juga rona dipalih wetan katingal aya mega hideung nu ngalamu panceng damah tilalawak tegalan pintasin walungan salira pangersa getinang tos uninga kaya capa tempatan. Oh bener mantri mama ge kungsinya ho lebah-lebah naeta tegalan deh tuluyna. Jalanan seurencang di simabdi tumaros kanusanes nu ditaroskeun sajabi ti katingal mega hideung manawi anusanes ningal naon deui manawi walaran aranyeuna teh mung ningal mega hideung bungkul saurna teh ari katingalina ku hidep anjeunna engal tumaros ku jisimabdi mah eta teh dina mega katingal sapertos aya makhluk anu kasaput pangersa
mung hanya ka jisim abdi mah teu tiasa nangtoskeun naon-naonana. Ke mantri. Ceuk hidep satukangeun mega atawa sebutkeun welah kasaputku mega weli. Aya wujud makhluk tah mamah teh deuk tumanya ka hideup. Nah eta wujud makhluk teh mangrupa wujud manusia atawa wujud nu sejena. Katingalna mah saperos wujud jalmi pangersa mung ukuranana kalintang ageungna. Nu ageungna lipet tikel upami dibandingkeun sareng jalmi nu salira jangkung ageung oge. Kitu jadinya tuluyna kumaha? Salajengna mega katingal nyirorot persis ka tegalan. Kitu we waleh we mung bikinten-kinten nyirorotna ka tegalan teh. Leres mega hideung teh ical pangersa. Lebeting jisim abdi nuju hemeng bumina juragan salhapi aing ngaduru ceuk somantri tandesna. Sawatara kedapan majengan buhori ngaraga meneng anjeunna oge ngaraos hemeng. Barang somantri nyebutkeun imah juragan salhapi aing ngaduru ku sabab meh kabeh urang Cikijang ngarasa yakin eta kajadian dilantarankeun ku korsletingna aliran listrik beja nu ka emper-emper ge ka pasantren anjeun. Tapi kanu seukeutna paningalan jadi murid, ajengan kalintang percanten di antara para masantri ngan somantri nu hasil ngalap ilmu anu memang geus kawilang arang langka kacangking. Ilmu paningal lain ilmu nu bisa katayakan bari nunutan. Estuning asak latihan bari kudu didadasaran ku kuatna batin, turta wedalna iman, kudu daya kudu cileuh kentel peucit sajeroning naekanana. Di antara sakitu rayana para santri ngan somantri sorangan nu hasil nyangking ilmu awas paningal teh nu matak teu kudu heran ajengan bohori tamplok ka percantenan ka diri maneh. Mastaka ajengan katawis umut-umutan pertanda anjeunna percanteneun kana katerangan ti somantri lajeng tumaros para mitra sadaya. Waktosna kabujeng sehep di para mitra.